Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana kumaha damang mugia urang aya dina kaayaan sehat walafiatnya. Amin. Minggon kamari urang atos ngarengsekeun materi tradisi Sunda. Minggon ieu urang lebet ka materi nu enggal nyaeta materi carita wayang. Pernah ngadangu meureun wayang teh naon, teras pernah ngadangu oge meureun di kolot urang kitu sok nyaritakeun carita wayang zaman baheula. Tah, ayeuna urang ngabahas minggon ieu urang ngabahas carita wayang. Mangga kamurang kalih disiapkeun kanggo alat tulisna sabab materi wayang ieu kedah dicatet dina buku catetan, teras engkin difoto dilebetkeun ka absen. Nah, kunaon kedah dicatet oge sabab carita wayang ieu engkin aya dina soal PTS. Ibu seseueurna nyandak soal PTS teh dina carita wayang. Punten pisan ibu teu aya dina display sabab ibu nyandak materina dina dinas pendidikan atos aya videona, tos dividiokeun dina video eta lengkep dibahas mengenai carita wayang. Sateu acana mangga kasadayana kedah disiapkeun heula kitu tah nya alat tulisan nu ku ibu entos dipiwarang. Upami tos siap, hayu urang ngabahas carita wayang anu aya dina kahirupan urang. Mangga ragebkeun teras upami aya pitarosan mangga engkin taroskeun dina grup diskusi. Ulah hilap kedah komen dina video ieu nya. Berarti kalian teh aya buktos bahwa kalian teh mengikuti pembelajaran bahasa Sunda. Mangga diregepkeun. Aduh, saya mau pesan sajalah kepada semua warga negara Indonesia dari Sabang sampai Merauke, cintailah budayanya masing-masing. Jangan sampai kita keluar dari budaya, karena dengan adanya budaya itu bisa membentengi diri kita dari terorisme, dari tindakan jahat, dari tindakan korupsi. Karena budaya kita khususnya Jawa Barat, sili asa, sili asi, sili asuh. Begitu dari si Cepot. Terima kasih, hatur nuhun. Medar perkara carita wayang. Carita wayang teh nyaeta carita nusuk dilalakonkeun dina pagelaran wayang. Asalna di India. Kalawan sumberna tina Ramayana karya Walmiki jeung Mahabharata karya Wyasa. Nurutkeun Kamus Danadibrata, wayang teh asal kecapna tina bayang atau kalangkang. Hartina, lalakon wang-wangan adeg pangadegna jelema, boh lahir boh batina, diwujudkeun ku peta-peta wayang jeung dilalakonkeun ku dalang bari dipirig ku gamelan. Carita wayang asalna ti India, asup ka urang bareng jeung asupna agama Hindu. Ku para wali dipake media pikeun nyebarkeun agama Islam.
Di Tatar Sunda, wayang mimitina sumebarna sacara lisan, laju ditarulis dina naskah kuno jeung wawacan. Mimiti aya pagelaran wayang kulit, pangaruh ti Jawa, tuluy urang Sunda nyiptakeun wayang golek. Nu populer tur pada mikaresep napikeun ka kiwari. Rupa-rupa carita wayang jeung pagelaranana terus mekar boh wangun wayangna boh pagelaranana. Upamana wae wayang golek nyaritakeun lelakon Mahabharata jeung Ramayana. Wayang cepak nyaritakeun lelakon Amir Hamzah di tanah Arab. Wayang kilitik nyaritakeun lalakon Prabu Damarwulan jeung Menak Cingda. Wayang Potehi nyaritakeun lalakon ti negeri Cina sarta wayang Suluh nyaritakeun lalakon sajarah Indonesia pikeun penyuluhan. Dina sajarah Padalangan Sunda, carita wayang ngaliwatan pagelaran wayang golek rea dipopulerkeun ku dalang sohor. Di antarana Parta Suwanda nu mimiti nyiptakeun wayang golek modern. Abeng Sunaria naratas dinasti Giriharja nu ngalahirkeun dalang-dalang sohor. Cecep Supriyadi, Ade Kosasih Sunaria, Dede Amung Sutaria, Asep Sunandar Sunaria kacatet minangka dalang pangsohorna nepi ka mancanegara. Sumber carita wayang. Sakumaha nu geus dipedar, yen carita wayang teh sumebarna tina epik Ramayana jeung Mahabharata. Disebut epik teh lantaran ditulisna dina wangun puisi panjang nepi ka mangrebu-rebu pada jeung ngawangku sababaraha jilid episode. Unggal jilid ngawangku sababaraha judul. Ringkes nama epik Ramayana nyaritakeun lalampahan Rama, Raja Ayodhya. Hiji mangsa nalika Rama, Dewi Sinta jeung Lesmana keur lalampahan di leuweung, Rahwana nyieun tipuan pikeun nyulik Sinta. Sinta diculik ku Rahwana dibawa ka Alengka. Rama kacida murkana tuluy ngutus Anoman ka Alengka. Anoman bisa kabur bari ngaduduk Alengka. Kusabab Rahwana keukeuh embung mulangkeun Sinta, antukna Rama nyerang ka Alengka dibantuan ku pasukan Wanara ti Kiskenda. Kabeh pangagung Alengka palastra kasup Rahwana. Ari Mahabharata mah nyaritakeun Baratayuda, artina perang Brata atawa Barata. Perang sadulur antara Tereh Brata nyaeta Pandawa jeung Kurawa. Perang teh lantara marebutkeun tahta kerajaan Astinapura warisan ti luluhurna. Pandawa teh putra Pandu Dewanata, Rai Prabu Destarata. Ari Kurawa mah para putra Destarata ti Dewi Gandari. Nalika Prabu Pandu pupus palaputrana teh can sawawa. Tahta kerajaan dicepeng ku Prabu Destarata. Tapi nalika putri Pandu geus sawawa, kerajaan teh kalah dipasrahkeun ka anakna Prabu Destarata nyaeta Duryudana. Palaputrana Pandu terusan dilicikan tapi kudu hirup katalangsara di leuweung. Sabada hidup di leuweung, Pandawa balik deui ka Astinapura. Rek menta sabagian nagara saperti anu dijanjikeun ku Duryudana. Tapi Duryudana jalir janji. Nu antukna lumangsung perang sadulur di Kurusetra. Balad Pandawa dibantuan ku Batara Kresna, balad Kurawa eleh nepi ka tumpurna. Antukna Prabu Yudhistira mimpin kerajaan Astinapura. Dina epik Ramayana anu nyekel keadilan teh Batara Rama, ari nu murkana Prabu Rahwana. Sedengkeun dina Mahabharata anu nyepeng keadilan nyaeta Pandawa seperti Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula jeung Sadewa. Ari nu murkana nyaeta Kurawa. Paham unsur carita wayang.
Minangka karya sastra wangun carita, carita wayang ngebogaan unsur sastra seperti jejer, palaku, latar, amanat, jeung gaya basa. Jeung unsur di luar sastra, asal-usul cara sumebarna, cara midangkeunana, kalungguhan dina masyarakatna, jeung ajen moral dina kahirupan. Sangkan leuwih genre, hayu urang pedar ngeunaan unsur carita wayang. Hiji, jejer. Jejer teh inti carita ti awal nepikeun ka akhir. Dina carita wayang, lian ti jejer utama nyaeta kesatian cinta Ramayana jeung kasarakahan kakawasaan Mahabharata, rea oge jejer dina unggal sempalan caritana. 2. Palaku jeung watakna. Palaku teh jalma anu ngalalakonan dina carita wayang bangun geus matok unggal palaku. Ramayana jeung Mahabharata boga watak nu nggambarkeun pasipatan sewang-sewangan, boh nu nyuka keadilan, boh nu murka. 3. Latar. Latar teh lingkungan nu ngadadasaran lumangsungna hiji kejadian dina carita. Latar dibagi jadi 3, nyaeta latar tempat, latar waktu, jeung latar suasana. 4. Galur. Galur teh runtuyan kajadian nu lumangsungna ti awal nepikeun ka akhir. Galur carita wayang kaasup kana galur maju. Lamun dina basa Sunda mah disebut galur merele. 5. Nangtukeun puseur sawangan. Puseur sawangan teh tilikeun carita. Puseur sawangan dina carita wayang mah pangarang atau dalang sakur nyaritakeun palaku-palaku carita. Sok disebut oge gaya ngadalang. 6. Nangtukeun amanat. Amanat teh pesan nu hayang ditepikeun ku pangarang ngaliwatan caritana. Dina carita wayang, amanat teh boh nu hade boh nu goreng kagambar dina gemblengna carita. Mung sakitu wae nya materi minggon ieu mengenai carita wayang. Upami aya pitarosan sareng upami aya nu teu paham, mangga taroskeun dina grup. Teras kin insyaallah videona ku ibu di-share dina grup supados tiasa diajar teu kedah ningali YouTube deui kitu nya. Kurang leuwihna nyuhunkeun dihapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.